Alhamdulillah nyampe Pangandaran. Nah, ini dengan komandan. Aman. Wah, Dugi Pak, Pak Pangandaran ya, Dugi. Mantap. Mantap. Cuma kali itu ke mana? Ke Sukabumi. Wes, ya. Oke, wawancara heula gimana perjalanan apa? Bikon background tadi itu background-na. Jadi itu motorna laut. Tadi itu, Pak. Nah, ki wawancarana kumaha? Kumaha, Pak? Tadi teh laun teuing di hareup. Apek nyari payaya. Arab malung. Ateta ate peparda. Jadi kumaha plat ya? Jadi tundur. Tundur di pengkerna. Oh, tundur. Ya, yang di belakangnya jadi ngantuk. Di depannya leadernya peparda. Jadi lalau nanti gara-gara lu dipayun sana. Ya. Apa lu dipayun apa? Jadi bikin ketempuan atau aris teh. Jadi nundutan di kaki. Kurang. Itu nu we blek teh hareupna ketempuan teh. Gila ya ka sesepuh lah ieu kumaha pawanca ieu teh. Perjalanan teh ka di Bandung ka Pangandaran teh. Ngereuyeuh. Mana mah aduh. Bujur panas. Aduh. Kan eta we untung loba istirahat kitu tah. Oh. Maklum jeung komandan. Ge boy. Aduh. Pasti da bisa eta komandan. Ngajalankeun jiga keuyeup. Jiga keuyeup cenah. Ya kumaha ieu Bapak? Sorang ya perjalanan teh. Mantap. Kuningan. Mantap, kumaha Pak? Ngantuk. Kumaha asal? Mantap. Ah, ieu orang Tasik kumaha ieu? Mundur. Keningan, Karawang. Aduh, di Karawang ke Bandung ke Pangandaran. Aduh, bujur panas. Mantap. Om, mantap, Om. Di belakang bukan. Pasep, mantap, Pasep. Mantap. Ya mah ATP Parna. Parna 5000. Tunuh aduh anu prestasi di hareupna. Mantap Pangandaran.